Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abdi Resa, di dieu abdi ti SMP 4 Sodong Hilir kelas 8. Di dieu SIM abdi bade nyaritakeun deui anu judulna Miang ka Bandung. Kira-kira tabu 8 mobil tos cunduk ka pasar Ciroyom. Harita keneh muatan dibongkar ku tukang kulina. Tah di dieu kon di tempat silaing teh ceuk Mang Mahmud sabari mukakeun panto kios anu bangunanna kira-kira 8 meter persegi. Tempat sare silaing mah tuh di luhur. Kuring unggah kana tempat anu dituduhkeun ku Mang Mahmud. Minangkana mah lotengna eta teh ngan leutik pisan. Ngan lumayan we keur sare jeung gogoleran mah. Matak heran nyaksian kaayaan di eta pasar teh. Sakitu geus peuting ge malah beuki rame nu balanja teh. Beda deui jeung di lembur kuring anu bukana teh kur poe Rebo jeung poe Minggu. Kitu ge kur sakerejet anu waktuna kur nepi ka jam 11 beurang. Eta ge entos teu isieun deui. Cukup sakitu nu ku SIM abdi bisa dicandakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.